Ieu kula mawa duit 1 juta, bisi maneh lapar, yang bekel, soalna perjalanan masih keneh lila. Bisi maneh kalaparan, mama rek ngirim duit ya 1 juta, 1 juta, 1 juta. Lain. Anjeun mah gogoda. Ieu mah guru, guru mama. Ulah dianggap eta teh gogoda. Lain, ieu mah guru maneh. Geura beuntakeun panon, rek ngareret ka katuhu, ieu teh urang, mama. Anjeun teh jurig pijarian anu ngagoda kuring. Urang mah lain jurig aher sia teh. Urang ieu. Ieu mama. Mama datang. Kumaha nya euy urang bingung. Her. Ieu urang euy Madod. Anjeun gogoda. Anjeun mah jurig jarian. Lain, ieu mah asli urang sia teh. Aher, nah sia teh. Ieu urang. Lain. Kamari oge aya awewe geulis ngagoda. Uing mah teu kagoda. Hei. Aing kudu kumaha buktikeunana nya. Her, pangmeulikeun udud mama. Sabaraha batang? Yeay. Iya. Itu tah meuli udud mamaneh ngorejat. Ampun.